Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng sonten para mancomania salam dunya. Sapertos biasa disarangan diku akinya di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Mancomania. Tempat ngariungna para mancowar salam dunya dina ngadepong payunan HP ngadangkeun dongeng Sunda. Pemirsa daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya. Mugi-mugi wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan lahirna oge batina, dijembarkeun manahna, digambilkeun rezekina sarta ditebihkeun tina balai marabahayana. Amin ya rabbal alamin. Urang kreuyeun deui dongengna dina jejer lalakon nyaeta Naratas Bagja hayeuna tos dugi bagian anu kalima. Kumaha saterasna ieu lalakon urang Bandungan bae sakadap deui sasarengan. Ieu lalakon teh rek ana kinyalira didongengkeun oge ku aki, mugi-mugi wae sadayana tiasa nampi kana dongengna oge tiasa janten panglipur kalbu pang beberah kana manah pangrepeh kana hate. Ubar ngabang melerkeun kacape saparantosna sadidinten urang kasab milarian kipayah sarta mulangkeun katineung dina mangsa kapungkur urang sok ngadarepong paenan radionya ngadangukeun dongeng Sunda. Mangga anu tacan subscribe atanapi anu nembean manco ulah asa di subscribe wae nya ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae sasarengan urang ieu salian ti urang teh hiburan sareng manjangkeun babarayaan. Sakandan janten pareuah-reuah dina urang ngamumule budaya seni Sunda utamina dongeng Sunda. Supados naon, supados tetep aya, tetep rame, tetep najer, tetep waluya di negeri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda. Urang amparkeun deui sama kabuitanana para samakna sor cikopina mangga kaparayun sadayana. Prung Reni muru ka kamar narina gagancangan asup tuluy meunetkeun panto bari dikunci di jero. Rina ngarasa heran nempo kalakuan nu jadi lanceukna. Pok tumanya ka Reni. Kunaon teteh ka dieu aya naon teh? Dangukeun Rina. Teteh tadi siang teh ka bumina Agus ngawangkong sareng ambu Wangsi ibuna Agus. Teteh teh nyarios yen Rina teh palai didamel saatosna nikah. Ambu Wangsi teh bener-bener nolak. Pajar teh saurna minantu di kulawarga Zakaria mah teu kenging aya anu damel. Ceuk Reni bari rada hariweus. Nah teteh bet nyarios kitu saur Agus mah nya teteh ge nyarios kitu, tapi saur ambu Wangsi Agus mah saurna kawas budak anu polos, kawas budak leutik nya tujuan teh bakat we cenah ku bungah pedah rek nikah kitu saurna. Teteh yakin Rina teh bakal sina cicing di bumi moal kenging damel Rin. Tos we lah pohokeun we hoyong janten PNS teh. Tapi saur Asan naon? Asan teh teu wantuneun nyarios payuneun ambu nama di kulawarga Zakaria teh anu digugu sarta diturut parentahna iwal ti ambu Wangsi. Putuskeun naon anu bakal dilakukeun ku Rina mangga. Teh Rina mah alim janten ibu rumah tangga. Nya janten ibu rumah tangga hungkul mah alim da. Rina mah palai nikah sareng Asan tapi oge hoyong janten PNS. Rina nyokot HP-na tuluy nelpon ka Agus, tapi teuing kunaon telepon teh teu daek diangkat. Kawasna mah Agus teu ngadenge HP-na disada sabab di jalan sakitu ramena. Kudu ngiringkeun bari tatabeuhan apanan sagala rupa.
Rina nga-SMS mere nyaho yen manehna lulus ujian PNS tapi SMS nage can dibuka ku Agus Santana. Geus Rin, percuma Rin. Agus taya dayana di hareupeun ambuna mah, ceuk Reni ka adina. Atuh Rina beuki keder. Ham-ham bingung salempang. Bingung ku pilampaheun antuk nama hing bae ceurik sabab hadena teu kuat nahan Bang Balu anu ngadadak datang dina poe kawinanana. Reni ngusapan punuk adina. Coba pikirkeun jadi PNS Rina teh tiasa hirup mandiri, gaduh bumi mobil oge kenging nyalira. Bapak ambu teteh Andi sadayana tiasa ngantosan Rina engke. Udah gue heula impian Rina nu ayeuna sabab jadi PNS teh kesempetanna moal datang 2 kali. Teteh bade nelpon supir teteh Rina tiasa angkat sareng anjeunna. Tapi teh kumaha asan teh? Ulah diemutan ayeuna. Pentingkeun heula cita-cita Rina. Udah cita-cita teteh mengadukung Rin, ngadukung ka Rina teh, tenang bae. Keur kitu dina jandela aya nu ngadehem. Si oreng Mamang Sujai anu tadi teh geuningan ngadedengekeun dina sisi jandela kamarna Rina. Mang Sujai mah motong kompas mapaegang balik ti heula ka imah Pak Haidar teh pikeun ngabejaan yen rombongan panganten lalaki geus tereh tepi. Rina jeung Reni reuas nempo Mang Sujai teh tapi Mang Sujai mere kode isarah. Sang kanuduan tenang bari nitah mukakeun panto kamar. Panto dibukakeun Mang Sujai asup ka jero kamar tuluy ditutupkeun deui pantona. Geus aya di jero kamar Rina neuteup Reni tuluy neuteup ka Rina. Naon anu dipikahoyong ku anjeun teh anak Mang? Cek Mang Sujai sorana datar we teu kawas Pak Haidar. Bapak Mang, Rina nyarita pegat. Teka buru maksudna masieun ku bapana. Keun Bapak bagian Mang. Nah Rina leres-leres hoyong janten PNS teh, tanya Mang Sujai deui. Rina unggek bari cipanona merebay masihan pipina anu bodas semu beureum. Pami kitu mah enggal angkat. Cek Mang Sujai nitah kabur ka alona. Rina gogodeg cipanona tamah juuh masihan pipina. Teu aya deui cara lain, di dieu sadayana mumusti budak lalaki. Tapi budak awewe mah teu dihargaan. Masihan kahirupan anu dipikahoyong ku maranehna lain kahoyong budakna. Enggal angkat Mamang ngadukung ka hidep. Rina ngagabruk ka Mang Sujai kitu oge ka Reni. Sedangkan iring-iringan panganten lalaki beuki deukeut bae. Rina mah geus salin baju ku baju biasa. Bari dibaturan ku Reni ngasupkeun papakean kana tas gandong Rina. Teh, kumaha engke paraosan asan teh? Rina teh banget mika cinta ka dirina. Ceuk Rina bari cipanona merebay bijil deui. Tenang. Kege balikan deui nyambung deui santosna Rina sah heula janten PNS. Rina ngenyang pigel Reni ngenyang pigelang Rina tuluy ditungtun muru kaluar kamar. Tapi teu disangka bet pasarandog pisan jeung ambu Suti. Reni jeung Rina kacidaruasna. Sasat ka pergo pisan rek kabur ti imah. Ambu Suti ngajenghok tambah kaget sabab nempo Rina make papakean biasa kawas sapopoe. Geus teg bae sangka Ambu Suti teh yen anakna teh leuwih milih jadi PNS tibatan kudu kawin poe harita. Tapi kareuwas kaambekna leeh ku kanyaahna kanu jadi anakna. Reni, gewat ka hareup. Karak sakitu ge Rina jol ngagabruk ka indungna. Ku Ambu Suti sirah Rina diusapan pinuh ku rasa kadede. Enggal Rin, enggal angkat mobil tos ngantosan di pengger bumi enggalkeun. Ceuk Reni ka Rina. Ambu Suti unggek cipanona ngembang dina juru kongkolak. Rina ngagabruk sakali deui bari ngagalentoran indungna. Ku Ambu Suti dicium tarangna tandana direstuan naon anu dimaksud ku Rina. Di hareup imah Pak Haidar geus kadenge rame.
Cirining rombongan calon pengantin lalaki teh geus tepi ka hareup imah. Ambu Suti jeung Reni ge geus nyampak di hareup imah ngajajar bareng pikeun nyambut rombongan pibesaneun. Agus Santana diturunkeun tina kareta kuda ku para pangiringna. Serina pinuh ku kabunga, sabab dina pikiranana poe haritanya bakal laksana kapiduriat. Kauntun tipung katambang beas ngahiji laki rabi jeung bebereuh anu geus maneh, Rina Nurdiani tea. Tapi samantara eta dipanto tukang imah Pak Haidar. Aya nu bijil, Rina lumpat bari ceurik, lumpat satarikna mapai jalan gang anu berasna ka jalan gede tukangan imahna. Sanajan emang jadi PNS teh mangrupa cita-citana, tapi da tetep we hatena mah gudawang sabab teu jadi pangantenan jeung Agus Santana lalaki anu dipika cintana. Tapi pilihan kudu dipilih. Rina geus milih hiji pilihan. Sanajan kumaha wae ge nya dirina anu bakal ngalakonan jeung bakal nanggung sagala akibatna. Hiji mobil warna bodas geus nungguan Rina di tungtunggang. Supirna mukakeun panto. Rina gancang asup ka jok tukang. Teu lila mobil geus maju rada tarik ke arah Pasarawu. Celebet. Harita dampaleungeun katuh Pak Haidar ngahanca kana pipi Reni anakna. Di mana Rina? Cek Pak Haidar di mana Rina? Hah? Di mana? Pak Haidar nafsu liwat saking sabab Rina anu jadi anakna nu rek dikawinkeun danget harita teu nyampak aya di kamarna. Rina teh ali menikah, Pak. Jawab Reni bari nyakelan pipina nu karasanya nyautan. Ambungan kawin atau dihasut ku maneh, heh? Pak Haidar ngamangkeun deui leungeun katuhna tapi dicekelan ku dua leungeun Ambu Suti. Ulah kaleuwih, Pak. Kunaon nyabokan we budak? Cek Ambu Suti bari ramisak kagiwur ku nempo ka ambek salakina. Ini ka itu. Pak Haidar nyentokkeun panyakal Ambu Suti. Ambu Suti kageuweungkeun tapi untung ditahan ku Andi. Aing teh debi ka sumujud deuleu, menta si Agus ka kolotna. Kari-kari ayeuna. Duh, pengantin lagi geus datang duh. Pak Haidar nyuruntul deui ka Reni. Di mana Rina? Disumputkeun ka mana ku maneh? Jawab Reni, jawab. Reni teu terang, Pak. Reni leres-leres teu terang. Cek Reni ka bapana. Pak Haidar nyurungkeun Reni tuluy nepak tarangna sorangan. Kumaha ieu? Disalkolakeun luhur-luhur kala kamopokan tai kanu jadi kolot. Kunaon deui maneh ka dieu sagala rupa. Ukur jadi tukang hasut bibit rujit, hah? Balik ka itu. Udah dikamanakeun banget bapak. Wirang aing wirang. Tada teuing erana ka calon besan. Pak Haidar ngacapara sorangan bari ngajenggutan bukna anu geus ipis. Keur kitu torojol Mang Sujai ka jero kamar. Panto kamar dipeneutkeun ti jero tuluy ngagerendeng. Nyarita ka Pak Haidar sinadiuk dina risbang. Sabar Kang, calik heula. Ieu teh hiji masalah sulit tapi urang teh kudu mereskeunana. Cek Mang Sujai ka Pak Haidar. Kumaha ieu? Nah Kang kada nyari sapunten besan. Anak kuring teh kabur kitu. Urang dugikeun we yen Rina teh kabur. Kumargi apal yen ti pihak lalaki teh teu mere saperake waragad pikeun hajatan ieu. Jadi Rina nyeri hate ku sabab ngarasa dihina. Bari karunya kanu jadi kolotna anu tepi ka hutang injeum pikeun hajatan. Cek Mang Sujai bari neuteub kalanceukna. Pak Haidar jeung Ambu Suti ting harulang masih bingung kudu kumaha nyapi omongeun ka pihak Abah Asep. Hidinan we abdi pikeun nyarios janten wakil ti pihak Kakang. Wios abdi nu mereskeun. Cek Mang Sujai deui.
Nyantuk nama Pak Haidar jeung Ambu Suti teh ukur bisa unggek nya tujuan kana karep Mang Sujai. Gancangna cerita di rohangan tengah geus kumpul ngariung Pak Haidar andi katut Mang Sujai ti pihak panganten lalaki. Agus Santana Abah Asep Jakaria dibarengan ku Mang Tedi. Ngopi geus beres, aya naon sebenarnya ya teh, mata kurang ngariung ngadadak di rohangan. Mang Tedi anu sifatna tara sabaran ngamimitian tumanya ka pihak panganten awewe. Aya musibah ageng anu tumiba ka pihak kami teh, tapi oge bakal tumiba ka pihak Basep. Walon Mang Sujai. Naon? Aya masalah naon? Masalah naon ieu teh? Ya, aya masalah naon gitu? Cek Basep kerung teu ngarti kana caritaan Mang Sujai. Mohon bah, masalahna Marina. Kakarak geus sakitu nu kadal tina bibirna Mang Sujai. Agus geus kaburu megat kalimah. Kunaon Rina? Aya kajantenan naon Mang? Agus Kasep. Rina teh teu aya di kamarna. Maksudna teu aya kumaha Mang? Mung aya serat ieu di kamarna teh. Mang Sujai ngasongkeun surat jijeunan manehna ka Agus Santana, ku Agus ditampanan dibaca rurusuhan satulina direbut ku Mang Tedi. Ka mana angkatna Rina teh Mang? Sadayana teu aya anu apal Gus. Ditelepon atuh. Cek Agus bari ngusiwal kana saku calanana barang HP dibuka breh aya SMS ti Rina. Ngabewarakeun yen Rina geus kapilih jadi PNS di Badan Pertanahan Nasional. Bari menta hampura sabab teu bebeja ka Agus sewaktu miluan testingna. Rina teh kan kuliah di Undir, da sigana kabur kali itu sabab manggihan ka Bogor di kampusna meureun. Dasar awewe teu beres. Mang Tedi nyarita sajeplakna bakat ku ambek. Hati-hati lamun nyarita. Pak Haidar molotot ka Tedi bari curugna ngacir nunjuk bibirna Tedi. Kumaha atuh da geuning buktina kitu. Rina teh lain ukur ngerakeun kolot na geuning tapi oge ngerakeun kana pihak kami pihak panganten lalaki. Rek bisa balik kumaha kami lamun teu mawa panganten awewe. Cek Mang Tedi deui. Tedi, Mang Sujai kahudang nafsuna tapi terus malik ke Bah Asep. Abah mah kaceluk jalmi wijaksana, tulung wih we ayeuna mah sacara hormat. Nikahan ieu teh batal, hapunten pisan bah. Ari Agus mah terus sibuk nelponan HP Rina anu teu bae diangkat. Tepati madulian teuing nu keur pacental-cental adu renyom. Rina harita anu keur dina mobil ukur bisa nginghak ceurik teu wasa ngangkat telepon ti Agus Santana. Kami sakabe bakal balik tapi tulung bayaran waraga diring-iringan ti mimiti nyewa grup Tagoni tepi ka biaya sewa kareta sakabena ditambah ganti rugi ka isin 100 juta. Cek Mang Tedi ka Mang Sujai. Hai dasar matre maneh mah. Kira-kira tuh kami nurugi beak mah bebeakan mah ya. Beak bersih kami menyiapkan hajat di dia. Meminta ganti rugi kalah pihak didinya cager heh. Cek Mang Sujai muncereng ke Mang Tedi. Wajar dah lain panganten lalaki nu kabur lagi, tapi panganten awewe. Tembal Mang Tedi ngahualkeun. Teu menang dibawa damai ieu mah. Otang, Karman, kadarieu. Mang Sujai nyalukan anak buahan anu tadi geus disiapkeun di rohangan sabelah. Atuh burudul bae genep urang lalaki jelangkung badak bari nyaroren bedog asup ka rohangan tengah. Cakalandah si Tedi, usir keluar. Mang Sujai marentah anak buahna pikeun nyangkalak Mang Tedi. Oke, tuh sok geura lugas sekalian bedog detah. Tong ukur disosoren kawas kitu. Sugan we aya nu neurak kana kulitna si Tedi yeuh. Mang Tedi kalah tambah hohoak bari muka bajuna sagala rupa. Nempok hayaan anu beukit teu kondusif. Agus Santana maju ka tengah. Tos bah, Mang, hayu urang wih. Pak Haidar, Mang Sujai sadaya karugelan pihak di dieu wios di tanggal war ku Agus. Pami leres ieu tos janten kaputusan Rina sareng pihak Bapak.
Agus muka kopiahna tuluy lempang ninggalkeun anu lobaan. Anu masih ting harulang ngadenge carita Agus Santana. Tapi ka deukeut kamarna Rina hate Agus mani nyeredet nya perih melang sedih sono hariwang jeung sajabana. Pagalo ngajadi hiji beretak bae Agus teh lumpat muru ka kamarna Rina. Barang lol ka kamar nu nyampak teh geuningan kidalang anu keur ngaharuk we da puguh ngidungna teu jadi. Jadi tukang sawerna batal kusabab panganten awewena kabur. Pohara pemirsa. Teu janten amplop Teu janten kenging amplop kidalang nagenya sakitu we heula dongeng nanya. Dongeng enteng pasosonten pamirsa sadayana urang cekapkeun heula lakon Naratas Bagja bagian kalimana episode kalimanya cag urang teuneun heula di handeuleum sieum geusan sampureun urang tuna heula di hanjuang siang geusan alaeun urang sampur deui enjing deui di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos satia manco satia ngabandungan oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Ayeuna mah kina bade maosan heula nu tos lalebet di bagian kamari aya saha wae. Aya jago ngopi manco mania Tasikmalaya Kang Setia Budi hadir ki bari nyuruput kopi mohon. Kang Prabu Arjuna oge mantap ki Kang Agus Somantri oge sila mendako saurna. Saur kulub suukna aduh tagap. Teh Linda Imut pogot ti Palihan Bandung. Tentan Ramadhani oge pogot teraskeun hanca. Pogot Ciamis saur Teteh Tami Maliha, Teh Yulina Belia oge hanupi sakiku sami-sami. Teh Lia Ayu Wulandari Bawel oge alhamdulillah hadir Taiwan saurna. Mama Handri Maulana Karawang alhamdulillah manco deui ki nuju Praspris Girimis Dubai maki. Nyeri ramo ki bales ngepretan rebana. Kanu hajatan wae nya. Teh Neti Herlina Kandungkeun dongeng doraka sedih pisan lajeng Naratas Bagja mugi tiasa dicandak hikmahna atur nuhun aki dongengna sami-sami teteh. Saterasna aya Teh Eni Suhaini ti Batam hadir sareng biasa mancot teu kalangkung punten tong kupat tahu wae ki sakali-kali tukang putunya. Mun meh ngahiung ramenya. Teh Tin Sophia ti Cirebon manco ki pamugi aki sehat selalu. Brung amin atur nuhun pidoana. Manco mania Pasuruan hadir Kang Eto Briteanya Kang Asep Saipullah Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ti Cibunti manco prung Teh Elah Nur Hayati Assalamualaikum Waalaikumsalam. Ki Teteh Elah Satya manco hatur nuhun. Sambil ais warung pamugi aki sehat tur aya dina Ginanjar Kawilujengan. Hatur nuhun amin. Kang Asep Suherman Bekasi hadir manco Waalaikumsalam. Rampes alhamdulillah tos meradi carios Naratas Bagjana. Hatur nuhun ki sami-sami mugi aki aya dina kawilujengan sinareng kawulyan amin. Aya Celis Waalaikumsalam Kebon Tibu Tasikmalaya hadir manco mania Dupi Cece di ulem moal ka Kang Agus bubar. Pangantenan lagi bubar ce deuh. Kang Chandra Gege hadir semua hatur nuhun Asrapul Nur Islami Janur Teh Rina alah etan emosi huapan tuki kukupat tahu mohon ya. Atut Teh Anita Parel calek ki mohon atur nuhun. Mana Waalaikumsalam alhamdulillah hadir manco ki nyaksani anu bade kabale nyungcung deui ieu mah uleman deui wae. Mangga dilajeng dongengna ki mugi akina sehat walafiat amin. Badaria kemuning Assalamualaikum Waalaikumsalam. Wilujeng sonten kumaha ki damang badaria kemuning manco terasa atur nuhun. Kang Junaidi Junaid dah hadir manco mania Tangerang Naratas Bagja turun dongengna amin aturun sami-sami. Mang Jejen manco mugi urang sadayana pasien kesehatan amin amin. Kang Asep Saipullah ti PR Cimahi manco tras Teh Esther Delit oge manco tras si Balaga Donati Kuningan oge mah hadir manco. Satrasna Kang Ade Sukarna ti Bandung oge hatur nuhun ki sami-sami. Pamirsa sadayana para manco mania di mana wae ayana sakitu heula pangintennya. Dongeng tiasa kapiatur sonten ieu aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.